Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngatukun dengan kekersenakan di Al-Bur dan Nafar Rasmasihan Pepeli Tausia kaunang sedena mugia sinjantan ilmu dan manfaat dunia rawuh akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu kalau sedena jamaah ta zirah masal yang Ibrahim pada rumah cipatik tang dosna kas ketawis kurang sedena kas ketiga kurang sedena wirena pangkasa di simpang partus ayah di tengah-tengah orang sedena begitu na tengah tos lami tengah tos na mangga orang dangukun mung serta acan penginten anjana masih hantau siah tengah di mana kip yang Ibrahim pada rumah bewara oge penginten tadi sesuai ku akan diarahkan tengah tos na nyata sungguhin sebagai penanggung jawab nyata Bapak RW mohon banser atau nabi di rombongan banser di Abu Ya'ano mungkin biasa dipimpin atau nabi dibantos mungkin pengitan arahan di kawitanana di kawitanana arahan di pengerasa di simpang atau nabi Habib Ali serta Habib Najib separa kanja insyaallah mungkin pengitan biasa ngabantos keamananana mohon ibu kalibus adayana jamaah ziarah masal yang dalam Ibrahim maka ada orang dagukeun biasa dicatat disimpan tentang sena ilmu baris-baris didugikan ke orang sarena tiga sena agam di simpang waktu serta tempat disangkeun ka mantan asalu ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Dulur-dulur sadayana hadirin hadirat para jamaah anu ngiring hadir dina ieu gempangan anu mulia gempangan anu matak nguntungkeun berbagai hal gempangan anu bisa memenuhi berbagai kebutuhan-kebutuhan pikeun kasalametan, kabagjaan, kamuliaan urang saraya umat Islam boh di dunyana, boh di kuburna, boh di akhiratna. Walaupun urang teu menyadari karena hal eta atau walaupun urang teu hafal bahwa acara seperti kieu teh menguntungkan. Langkung tipayun ribados sejak nyangakeun boboran siang kasadayana terutama seueuh putuk runayanana karuhun-karuhun Mahmud Cipatik minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum. Siapun tena tina sagala kalepatan kaluputan atas nama pribadi sareng kulawarga ngapunten sadayana oge nu kadua sejanyungkeun halal tina sagala hal anu teu halal kamu pribadi jeung keluarga ngahalal jeung sadayana jazakumullah ahsana jaza atur nuhun. Sawang suluna upami bae aya kalepatan kalumputan atawa nu teu halal kapribados oge kulawarga maka pribados sejak ngahapunten
ya ngaikrarkeun ngapunten kasadayana oge ngahalalkeun kasadayana ieu mah lamun baik ya. Salajengna urang sadayana dina ieu saat alhamdulillah urang wajib syukur ka Allah ku ayana niat anu ku urang masing-masing dipasang oge amal soleh anu ku urang masing-masing dilakonan anu mana ieu sadayana oge ngaih karena paniatan-paniatan karena amalan-amalan para leluhur-leluhur urang para guru-guru urang terutami karuhun-karuhun anu ku urang sadayana ayeuna di haolan urang teh sadayana ngaholan teh sanes ngaholan hiji dua sanes tempat nawe di dia tapi dimaksud ngaholan teh sadayana karuhun-karuhun urang sadayana adi karuhun-karuhun urang sadayana anu kapendak jalur pokok nate karuhun urang mah tina dua jalur pokok teh kehiji kalaupun urang teh jalur pokok teh tiditu di junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kedua jalur nate di urang mah nyaeta ti Prabu Siliwangi ya terasa pacorok kahanap nate ya usaha pacorok di dia ayah anu masih jelas kan karuhuna di junjunan alam sallallahu alaihi wasallam kahanap ayah anu tidak bisa dipastikan ya tidak bisa dipastikan mun dalil teh mah teu kuat dalilna doik kurang teh turunan ti dieu mun ditanyakeun kasohehanana tuh maka kurang angkatan madat pepeuceuh imah pepeuceuh ti pribados nu jadi ulun kan jadi ulun turunan-turunan karuhun pepeuceuh kahiji urang kudu syukur ka Allah Subhanahu wa taala ka urang riungan kita di samping silaturahmi ya antara sebutu karuhun oge urang teh ngariung kieu teh sejasyukuran ai syukuran ieu teh tina sagala nikmat ngan di antara nikmat-nikmat anu perlu diungkapkeun ayeuna ya nyaeta nikmat urang boga agama Islam, boga iman, boga Islam. Ilmu anu agung, amal soleh, akhlak nu mulia, anu ieu katarima ku urang teh wasilahna nyaeta ti karuhun-karuhun urang. Jadi karuhun-karuhun urang teh sanad mata rantai agama sanad mata rantai ilmu amal soleh dakwah tabligh taklim gitu kan akhlak nu mulia sanad mata rantai doa-doa shalawat zikir dan sebagainya
ya. Kurang wajib syukur ke Allah. Jadi kurang mah tekudu hese neangan sanan. Maka pribados ya, kan sakabeh anak incu karuhun ya. Pribados sok masihan masukan. Naon masihan masukan? Hiji, coba heulakeun heula yeuh ngaguru teh ka ajengan-ajengan anu sanadna nasabna teh ti karuhun. Allahu akbar. Tuluy oge masalah doa. Lain ulah ngaji kana sejen lain, heulakeun heula yeuh. Ngalap-ngalap doa, ijajah doa teh anu bersanadna teh ka karuhun. Ya. Naon anu jadi sabab? Anu jadi sabab nu kahiji karuhun urang teh. Kan? Di masa kelas apa? Ya, apa gerbong gitu ya. Masa eta we ulama-ulama masa eta kaluhur mah ieu lain ukur pangkat ulama-ulama biasa. Tapi da rugi kana pangkat-pangkat kawalian. Wali teh leuwih nanti ulama biasa naon ari wali leuwih nanti ulama biasa teh kahiji ma'rifat ka Allah. Kan? Ijabah doa anak sacikuh metu saucak nyata karagungan karomah kan? Lajeng kagungan kedudukan tiasa nyapaatan kan? Boh nyapaatan nujuju meneng kanu nujuju meneng nujuju meneng kahli kubur gitu kan. Boh nuju dikubur ke ahli kubur, nuju dikubur ke nuju. Terus para wali teh ya, ku Allah dipaparinan kedudukan ya, dipaparinan mukasyafah, ilmu kasyaf. Ilmu kasyaf ya keterbukaan karena warna-warni nu dirahasiakeun ku Allah kanu sejen. Ya. Kasab anu paling agung-agung nanti nyata ma'rifat ke Allah. Nah, walau tidak wow. Mazhab bina adi urang rek salat dohor bina waktu. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Terus, ya. Jadi tah para wali itu dipaparinan ilmu naon kasyaf. Oh, kasyaf nubang agung-agung dah nyata ma'rifat ka Allah. Ai kasyaf teh naon? Kasyaf teh eta terbuka na hijab, dibukakeun ku Allah panghalang-panghalang tina paningali ati. Kan? Ari panghalang-panghalang ieu ubah, panghalang-panghalang. Tah. Anu pangagung-agungna kasyaf teh ketika ku Allah dibuka eta panghalang-panghalang nu ngahalangan paningali ati ka Allah, dibukakeun ku Allah. Sehingga ati bisa panggih jeung pangeran. Tah. Ta'iyu pangkat wali teh kitu. Di mana ku Allah Subhanahu wa taala parantos dibaparinan ma'rifat ka Allah teh hadina eta teh puncakna kasyaf. Ta memeh nepi kana puncakna kasyaf eta ku Allah teh dibuka heula kasyaf gitu kan karena keilmuan. Kasyaf karena ilmu Quran, kasyaf karena ilmu sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makna Quran, kan? Manahna para wali Allah, mah ditinggalkan gadinya, mata kuala ayah wali nu bodoh. Tetap memeh lepi karena ma'rifat ke Allah, tetap ditinggalkan helah gadinya. Sehingga apa? Karena suluk beluk, gitu kan? Luka likuna suluk beluk nasadaya esining Quran, esining sunnah-sunnahna Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Komo kahanap nama, ya? Karena daun-daunna para ulama, para wali. Ya kasyaf, ya. Lajeng kasyaf tedei ku Allah Subhanahu wa taala ditinggalikeun. Ku Allah ditepangkeun sareng junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehingga sareng junjungan teh biasa. Oge tiasa nampi ilmu langsung di mantenanana. Nyorogkeun, gitu kan? Ilmu Quran, ilmu hadis teh langsung ke junjungan. Mana nu soheh, mana nu doib, mana nu maudhu teh kanyahuan persis pasti. Margi langsung nyorok genaga saha ke junjungan alam Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Oke, dikasyapkan ku Allah, dipertemukan ku Allah sareng para kakasih Allah, boh para nabi, para rasul, nusanesna,
boh para wali-wali Allah, kan? Nah, itu kasapna para aulia teh kitu, kan? Nah, lajeng ku Allah Subhanahu wa taala ditinggalikeun oge ieu. Karena alam-alam anu urang teu bisa ningali. Termasuk karena alam jin, lain kawenehan bisa ningali jin lain. Termasuk karena alam malaikat, termasuk karena alam kubur, termasuk karena alam ati urang, kan? Termasuk kalau mahfud. Kalau mahfud wali teh ieu ditinggalikeun kalau mahfud. Sehingga biasa ningali. Naon bakal terjadi dan sebagainya. Ieu ilmu kasyaf, tapi ilmu kasyaf teh pan dirahasiakeun. Ya, moal di meja-meja kanu sejen, moal rekem. Para wali-wali Allah rekem, sehingga ku umumna jelema wali Allah teh katinggalina teh siga sarua jeung dewek. Malah gitu kan, siga leuwih hina, leuwih bodoh tibatan dewek. Bagi cinta tanya, kumalah si jenuh bodoh, kumalah. Karena alam gaib wainya, oh tapi ini si jenuh bodoh. Ya, saking rekep na para wali-wali Allah. Ya. Para wali Allah ngundingakeun karomah atawa kasyaf mantenana, oh itu teh selektif. Terjadi kadang-kadang diundingakeun, tapi selektif. Aya izin heula, kan? Izin di Allah Ta'ala, izin ya di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, izin di para wali kutub, izin di luhurna kena izin heula, kan? Kitu ge harus berdasarkan ijtihad. Ijtihadnya berdasarkan ilmu syara, ilmu syariat, kan? Sebab para wali-wali Allah dugi kena pangkat mujtahid mutlak. Ya. Jadi mujtahid mutlak teh moal bisa. Lah teu mungkin ceuk adat. Teu mungkin ceuk adat tomoro ceuk pantar urang. Saur pantar Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala di zaman mantenna ge cumakeun kitu. Aning ku ajeuna ge dianginkeun. Itu mungkin bahaya terjadi kumaha bi tariqil kasyf, ya make jalan kasyaf nu mawi ulama-ulama di urang mah, ya di pasantren keneh dugi ka kaluar pasantren ngentel beujit can nepi mah kana kasyaf eta, ya terus dugi ka gugok. Ya, para wali buko, para ulama-ulama baheula mah kitu jeung rasul teh buko. Diasongkeun keterangan teh disodorkeun. Ieu seueur manakibna para guru-guru urang anu kararitu. Ya, malah jeung mualim-mualim kitabna oge. Malah jeung mutas pupus oge tinggal di kubur. Kitu buko kowe kitu. Nah, ieu teh adalah kedudukan karuhun urang sadayana. Lah ieu karuhun urang siga kitu. Kedudukanana pangkatan teh siga kitu. Cim, ulah dianggap karuhun urang teh wali terus wali teh ya dianggapna teh heuh ukur mati we wungkul. Teu anggeus ilmu syariatna. Teu kitu. Ilmu syariat teh angeus, jadi angeus. Sakabeh fan-fan, kan anu diperlukeun nu berkaitan jeung Quran jeung Sunnah teh geus beres, geus ngalaut kamehanana. Tapi disebut wali-wali teh kitu. Mata moal aya wali nu bodo. Karena ilmu syariat wae. Ainu bodoh mah lain wali wawalia loba anu kitu tuli kasurupan sagala rupa loba eta mah wawalian lain wali tadi zaman saha aya na kawalian nemrahna nu kapendak
oke wartos ti apa kantos naroskeun priwados ka apa. Da apa ngadawukeun apa mah teu boga guru angin kabeh wali. Da tu da guruna mama eyang Cibabat. Pantar kitu guruna mama eyang Cibaduyut. Guruna mama eyang rene, kan? Tuh, guruna mama eyang Cijerah. Heda. Wali ngumpul apa ngadawukeun ada baheula mah. Nu bodo ge kitu. Heueuh jelema baragajul ge panih jeung wali ge baheula. Kan? Marenang doa wali mantan marawat teh sana lama, ya. Marenang barokah wali bahkan tukang karamet yang masuk, marenang kebeanan. Mimiti cenah teu arayana teh sok apa, kan? Di zaman Jepang, mulai para rumpus daraya gantina kahanapna itu tedugi karena darajat luluhurna. Dan nu katinggal ku pribados ya pariksa ya pantang ti apa kaluhur we lah ti apa kaluhur eta mah masyaallah ya adalah masa-masa gemilang masa-masa keberkahan nu luar biasa masa-masa geus keuntungan anu luar biasa dina masa eta. Sabab ada zaman Jepang sora apa tidinya mulai we asup pengaruh-pengaruh luar ti ditu ti para rasul ya para wali para rumpus ya kahanapna pasantren-pasantren loba nu berpindah karena ala sakolaan gitu kan. Nah, beki leungit beki jauh teh ieu beki jauh beki jauh beki jauh terus beki jauh gitu kan. Beki ganyol, beki ganyol. Nah, jadinya beki kurang we. Aura pasantren teh beki leungit. Akhirna loba we pasantren teh anu dijarual. Ya. Loba pasantren areueuh. Leluhur weuh pasantren-pasantren ageuh. Beki jauh, beki jauh, beki jauh. Gogoda beki nyerang ti kabeh penjuru gitu kan. Ah muslimin alah beki acak-acakan muslimin beki loba anu kaleungitan cecekelanana muslimin beki loba anu bodoh gitu kan karena jimatna padahal jimatna teh nang jadi karuhun teu nyaho kan perlu masukna deui palingan kasana karuna ya lamun bae ningang kebetulan alus pasantrenna kuruna bener ulama walaupun lain tinaruna yang karuhun serangan alus tapi ternyata loba kan anu mana sentrena teh anu saur akang tadi geus beda haluan ya geus beda haluan acarana oge ajaran ngameuneungkeun kawin teu make wali teu make saksi kawin mot akhirna acarana geus beda haluan hiji haluan maruksa di alam dunia teh nya eta Wahabi ya Wahabi inu maruksa teh Wahabi dua nu maruksa teh ya Syiah catet nu pokok eta nu pokok teh eta teh ya eta tos disaurkeun ku akang teh ari Wahabi mah ya haluanana teh ngamusyrik-musyrikeun nu tawasul ge ngamusyrik-musyrikeun anu ngagung-ngagung rasul ngagung-ngagung para wali dimusyrikeun
Oke ngabid'ah bid'ahkeun teu sapendapat jeung maranehanna anu mana pendapatna teh beda jeung hasil ijma' para ulama ahli sunnah wal jamaah sadunya. Aya saware anu asup kana ikhtilaf, aya saware gitu kan. Tapi ieu nu geus nyimpang tina ijma'il ya. Nukus nyimpang tina isma, ieu mah apa nyilakakeun sararea? Nyilakakeun sararea ieu. Paham? Da ieu Wahabi. Tah loba nu masantrenkeun ka Wahabi. Malah putra-putra ajengan di dieuna, teu nyaho atuh. Balik kumaha? Balik na wayah na wae bapa na aki na karuhna kabehanna prawali ya disebut ahli neraka kan? Disebut musyrikin kabehanna diduruhkan kitab-kitab di pasantren salin we ku ajaran maranehanna tuluy maranehanna berusaha ngagarap media sosial FB mah, WhatsApp mah, internet mah dan sebagainya, gitu kan? Ngasup-ngasupkeun pahamna ya lewat Google. Sing inget di Google teh pinuh tadina ge ku Wahabi, ayeuna mulai ulama ahli sunnah wal jamaah bangkit ngeusian konten Google-Google jeung media sosial ku paham-paham jeung akidah ahli sunnah wal jamaah. Tapi ya, nu kawitna mendominasi nguasai teh Wahabi. Sehingga malah kitab-kitab ulama ahli sunnah wal jamaah loba nu dirobah-robah kumaranehanna. Dirobah, dipengkol-pengkol gitu kan. Supaya teneungeul kamaranehanna. Tu supaya tengah ringkas dalil-dalil maranehanana yang kumaranehanana diroba kade kitab-kitab cetakan-cetakan sabab maranehanana menguasai cetakan-cetakan di dunia ini hatta di Beirut, hatta di Mesir di itu di dia. Alhamdulillah ayana ulama ahli sunnah jamaah ge aranjeuna bangkit da, memperbaharui cetakan-cetakan ya. Sehingga dikembalikan deui kana aslina dicanakan deui kitab-kitab di pasantren-pasantren nu baheula. Lajeng ditulis ulang, dicetak ulang. Tapi kan geus nyebar ieu teh kitab-kitab teh geus nyebar. Anu ngahaja dirobah-robah ku Wahabi teh. Geus nyebar. Tadi Indonesia teh geus robah. Malah maranehanan nyarieun radio, nyarieun TV disebutna teh TV Roja. Di antara nate kade ya kade di hape anak incu karuhun birajunan dan tadi saur akang tea ya mungaji tea gitu kan akhirnya teh nonton TV aduh halus ya dalilna Quran hadis kada bodoh tea ai bodoh mada uwe saringan atuh uwe saringan bener ya cek cerita kolon ah ari naukma ya, kan? Ari teu matarima we, gitu kan? Jadi rek disaha-saha gitu kan ari hade matarima we, kan? Kajenteng di ajengan ari kokotor mah geungeuleun ya, tai teh tong ditarima. Dan aya peribahasa gitu aya. Aya. Dan aya. Najan ti meri ari nokma cokot najan ti jelema ari taima tapi cokot bener eta bener jadi ngaran ngaji pokona mah bener mah tarima teu bener na teu tong tong ditarima ya tah ieu bahasa kada sing hati-hati ya bisi salah nerapkeun ya eta istilah mah bener ngan bisi salah nerapkeun kumaha salah nerapkeun teh ieu teh diterapkeun teh keur jelema anu geus bisa bener-bener ngabedakeun mana nok mana tai
pertanyaan anak kumaha lamun jelemacan bisa ngebedakeun nok jeung tai? Atuh nok di dahar, tai di dahar. Cok budak kolon. Ya budak kolon. Umur 7 bulan kakarayapan we. Nok cokot wakeun. Aya tai kotor. Bihuakeun. Naon jadi sabab? Can bisa ngebedakeun mana nok? Mana tai apa ayeuna teh urang teh kudu rumasak. Geus nyaho. Teu kan? Kana bener nu sabener-benerna. Teu kan? Naon bener nu sabener-benerna teh? Nya eta hasil kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah nu disebut ijma'na para ulama boh dina urusan akidah. Boh dina urusan fikih sing ingat tah bisi hayangnya ho bener nu sabener-bener na agama teh tah hasil keputusan eta geus nyaraho acak tah kitu nu rek ditanyakeun teh ya sebab geus disepakati diijmakeun wah baheula di zaman sahabat keneh tabi'in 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 kempel sadunya ya ngarumuskeun lajeng ngabuahkeun hasil ijtihad aranyeunana tidinya mana anu diijmakeun disepakati ya diketuk palu ieu mujma aleh aya anu masih diiktilafkeun ihtilafkeun tetep dina kaihtilafanana anu disebut mukhtalaf fi nu diihtilafkeun teu risau teu hariwang da tilituna oge geus beda pendapatna oge dan teu hariwang eta mah ye anu hariwang mah di mana menyalahi anu diijmakeun amin. Etama disepakati ku sakabe ahli sunnah wal jamaah sakabe permasalahan nu berkaitan jeung akidah geus diputuskeun baheula ya ku para ulama kan di antawisna anu masyhur nyaeta Imam Asy'ari sareng Imam Maturidi ajeuna mewakili sadaya para ulama-ulama sadunya. Ulama satunya ahli sunnah wal jamaah sepakat sareng anjeunna. Lain hartina eta pendapat teh kenging Imam Asy'ari lain. Ya. Eta teh kesepakatan sararea kabeh ulama ahli sunnah wal jamaah sing inget. Ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah teh lain karana guguru ka Imam Asy'ari lain. Lain ngan kabeh sepakat akur sareng Imam Asy'ari gitu kan kabeh dieuna masa sabadana gitu kan ieu hasil Imam Asy'ari dicetak gitu kan sebar luas ka saalam dunya sehingga janten rujukan sararea teu sabadana kadinya ka Imam Asy'ari sareng ka Imam Maturidi. Sanes akeun ayeuna mana? Sanes bisi panjang ieu teh akidah hasil pemikiran ayeuna. Lain. Pemikiran ayeuna akur jeung sadaya pemikiran kabeh para ulama ahli sunnah wal jamaah. Tah ieu ku Wahabi mah Imam Asy'ari ge disebut sesat. Bisa aya apa? Imam Asy'ari ge disebut sesat. Tah mata kurang kudu hati-hati ayeuna. Catet ieu urang catet. Tah. Lajeng nu kadua Syiah. Ku akan tadi parantos diundingakeun pendapat-pendapatna sapalihna nya eta kawin kontrak eta teh ala Syiah ya. Ya. Teu make wali, teu make saksi kitu singa. Tuluy ke lamun tanggal 10 Asyura sok meratap gitu kan
kayak Sayyidina Husain, ya, sadayana radhiyallahu ta'ala ngajak cinta ke ahlul bait wajib pan eta mah. Tapi kita saur akan tadi gitu kan, benci ka para sahabat Nabi. Malah kagarwa Nabi ku anjeun Siti Aisyah ge dicaci. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala dicaci. Sayyidina Umar dicaci. Siemot. Adak lamun berbicara ahlul bait leres hebat. Seharusnya begitu. Tapi ketika berbicara Sayyidina Abu Bakar kaciri. Batak menhayang nyaokeun si anjing lain, sina nyaritakeun kumaha ari pakat Sayyidina Abu Bakar. Kita ya kumaha dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Apa Sayyidina Abu Bakar Siddiq teh? Tu, eta teh pang unggul-unggulna sahabat Nabi, ya. Di mana komen aya miring-miring geus, geus salah kitu geus. Naon deui katingalina ya? Lamun salawat kudu make wa ala ali. Benar, cekuran oke, gitu kan? Make wa ala ali kuduna teh kitu. Ngan maranehanna nama ulah ditambahan wasohbihi. Tadi tinya, matak mun aya ngabedakeun aya nyaokeun mana bedana si ajeng lain make wasohbihi. Tanya kene salawat ngan wasohbihi kumaha kengeng eta teh henteu. Lamun katinggalina miring-miring heueuh eta teh geus. Kartos, mata pribados kasararea muslimin ya. Ya kermagehan cecekelan karuhun ahli sunnah wal jamaah ya, terutama dina syiar-syiar natea ya, kudu digedekeun ku sararea. Hiji kudu ngagedekeun tawasul ya, sehingga ngagedekeun salawat make wasoh wasobi meh naon tak iya pan meh nogak meh ketingali ya. Kayak dimana aya nu nyawat he eta tea tapi PR urang gitu make wasobi ya. Lajeng urang kedah nyebat-nyebat kamulian Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali minimal dina taraweh kolot baheula mah aja disebutkeun naon sababna si horeng keur benteng eta teh al khalifatul awal gitu kan tuh Sayyidina Abu Bakar Siddiq gitu kan sakaya al khalifatul tsani al khalifatul tsalits ye hebat karuhun mah benteng teh tuh muludan gedekeun rajaban gedekeun. Sebab ya teh keur ngabentengi jeung keur naon penyaring ya filter mana wahabi mana lain. Si Ahmad masih osok muludan. Malah ngagedengkeun muludan ngan ka aya beda. Dina naon bedana teh? Heuh make wasobi. Nyarioskeun ka Agung Sayyidina Abu Bakar moal aya. Nyarioskeun Siti Aisyah garwa Nabi moal aya gitu. Ya. Muludan mah aya-aya justru loba ayeuna ahli sunnah wal jamaah nu arasuk syiah teh mimitina gara-gara kapincut ku muludan. Kapincut ku salawatan. Teh aya deui nu kapincut malah ustad asup kana syiah gara-gara hayang kawin teu bisa. Ditawaran ku urang syiah mah, ni ada cewek nih. Itu nyatu akhirna teh pakaleng-kaleng ya. Cep, nya maluan ieu deui geus kitu mah jang. Erek ngababan si Ah maluan deui nyalahkeun si Ah oge. Na sabeda geus dibere awewe. Ye, bisi hayang apal. Pribados mah geus ngabuktikeun. Ieu teh, teh. Oh, saanu dikawin kana kadinya dah. Tuh, singa. Tah, icara kerja. Jeng sing emot, urang sia. Aya istilah takiyah. Naon takiyah teh? Wani sumpah demi Allah, betul kan?
demi nutupan niat-niat haranehanana nu goreng rek nyiahkeun sararea wani sumpah. Ya tong heran najan geus bukti ya sumpah we teu ngalakonan kitu boga paham kitu. Mata carana teh siarkeun ya amalan-amalan anu ya amalan-amalan teh dianggap salah total ku urang Syiah jeung dianggap salah total ku urang Wahabi. Kekatingali ku urang ya mana Syiah mana Wahabi ya. Adapun anu tadi saur akan diuningakeun nyaeta anu kudu disertu heula mun Pak Antal dan sebagainya ieu mah paham LDII ieu lama ya paham LDII. Alhamdulillah di Sumedang mah sudah menyatakan ajeunana sama dengan urang kitu aya LDII. Tah LDII mah kitu nyabak baju urang asup ka imahna asup ka masjidna urang kaluar dari sertu siga daging anjing. Najis anjing, najis babi. Dan naon alasanana barang dikodok-kodok ka jero? Alasanana ternyata urang teh musyrik. Naon pangna disebut musyrik? Sabab pangna disebut musyrik teh karana urang teh teu disahadatan deui di hareupeun guru maranehanana. Sakur nutur kungsi di BA di syahadatan di guru maranehanana kabeh masih musyrik. Ta'ari musyrik jolwe di manana teh ngemunculkan Quran nu ngaco teh manana kan? Tuh anu mana najis batiniyah diasupkan kana najis dohiriyah tuh kumah dina Quran kan kumah cina Quran teh innamal musyrikuna najasun dawan Allah ya dayalian jalma-jalma nu musyrik teh najis. Ieu najis di manaan najis dohir kumaranehanana matak disertu urang. Ya. Terus dina LDII ieu boga pendapat deui nu tadi teh sakur jalma anu lahir eta kabeh lahir dina kakapiran. Kan angin nu syahadat deui disaksi ku guruna kakarak disebut muslim. Najan sok salat oge matak ditanyakeun ke ka urang teh aya anjeun geus syahadatan can. Kan najan syahadat tunggal waktu ge anger we moal dialah. Tah ieu memang geus asup ieu bahaya. Ya. Ieu bahaya. Naon bahayana? Ieu bahayana teh ieu nyangkut jeng sababaraha hiji nyangkut jeng keutuhan kemurnian ajaran Islam singemun keutuhan kemurnian ajaran Islam ye dikotori dinajisi takku paham-paham Wahabi paham-paham Syiah paham-paham LDII dan sebangsanya. Hayati ku urang. Nu kadua ieu nyangkut jeung kana ketentraman dan keamanan bangsa, masyarakat dan bangsa sampai dunia. Moal bisa aman dek umat Islam, dek non muslim, satungtung paham Wahabi, paham Syiah, paham LDII aya. Nu mahuli pribadi minta dengan ka pihak pemerintah di Indonesia agar dikikis habis semua pemahaman eta. Naon sababna coba lamun urang geus nganggap kadulur urang teh kafir musyrik halal darahna. Lamun geus nganggap halal darahna kasasama muslim singa komo kanon muslim mun geus nganggap halal darahna ka sesama muslim tuluy we boga kekuasaan nyekel kendali kekuasaan nagara dipodaran maneh kabeh dipaehan ieu terjadi baheula di Saudi
ratusan ulama-ulama Saudi anu ahli sunnah wal jamaah mulai muncul Wahabi hari tadi Saudi dihukum pancung sadaya. Gara-gara naon disebut naon musyrik sih. Make jimat musyrik gitu kan. Saya urang mah jimat gitu ya. Aya wafak gitu kan aya musyrik sih. Hartina musyrik teh halal sia darah maneh. Ku aing dipaehan meunang. Entah kitu. Mata perlu kekuatan negara di Indonesia ieu. Ya. Menyatukan kekuatan, memantau aliran-aliran eta, jangan sampai menyebar. Media sosial apapun, TV dan radio minta supaya ditutup itu. Karena bukan cuma membid'ah-bid'ahkan, tapi oge memusyrik-musyrikan, mengkafir-kafirkan. Ayo geus ngampirkeun mah yeuh atuh da. Sangeunahna wae ngabom muslimin. Ngabom muslimin bari seuri. Tah nu terjadi di Syria teh kieu ya bisa yang nyaho. Nu terjadi di Yaman teh kieu ya bisa yang nyaho peperangan teh. Eta da ari nu bener-bener ahli sunnah wal jamaah mah aliranana oge eueuh nu kitu. Eueuh nu kitu. Jeung sasama muslim ahlul kiblat ya. Saling pika cinta, saling pika deudeuh, kan? Saling bere, saling bantu, saling dukung, saling tutup kesalahan, kan? Tah, terus kumaha ya ahli sunnah wal jamaah? Jeung sasama muslim anu beda, anu goreng. Tah, ahli sunnah wal jamaah mah sakabeh anu kaluar tina bener adalah, kan? Tetap wajib dipikanya ah. Najan non muslim kekeh kudu dipikanya ah. Rahmatan lil alamin, kan? Lajeng buktinanya ah. Di antarana urusan dunyana tetap kudu saling amankeun, dibangun keamanan, dibangun kedamaian, dibangun ketentraman, teu meunang paraseha, kan? Najan jeung jalma-jalma ahli maksiat, jeung jalma-jalma kafir sekalipun, kan? Hatta jeung Yahudi, hatta jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, ahli sunnah wal jamaah mah keukeuh kudunya ah kamaranehanna. Nu perlu dibantu kudu dibantu, kurang gitu kan? Urang kudu naon menegakkan keadilan kamaranehanna teu meunang berlaku teu adil gara-gara manehna teh ahli maksiat gara-gara manehna teh umpamana Kristen Yahudi Hindu Buddha ah baik adil ge kamareh teu bisa kudu adil weh teu kasarana ya ieu ajaran ahli sunnah wal jamaah terus dakwah kudu tetep dijalankeun kalawan ilmu anu sahih kalawan akhlak anu mulia curahan-curahan doa anu hade gitu kan kalawan sabar tina kagorengan jalma-jalma anu garoreng gitu kan bila mana terdesak gitu kan karena kejahatan mereka anu bener-bener jahat ngamusuhi muslimin tidak boleh mundur ahli sunnah wal jamaah tidak boleh mundur lamun memang geus mampu kriteria na ngalawan maka wajib kudu ngalawan dan cikamun kan? Wajib kudu ngalawan cikamun. Tapi perang teh kan terakhir eta teh dan di Mekah teh jungjunan teh teh aya peperangan dan teh peperangan di mana ya di Madinah teh sabada naon sabada tuh, sampai kana klimaksna ieu kaum Yahudi gitu kan ieu kaum musyrikin kaum kafirin ka nabi nyilakakeun ka sahabat nabi teh seueur nu pupus nabi teh sabar we terus begitu nepi ka puncakna teh aya izin ti Allah taala dan
Coba Nabi di piwaran hijrah heula teu di piwaran ngasah bedog. Ya. Sabaraha nu pupus sing di Mekah anu tos dipupus dibunuh di Kakaya. Teu kan? Teu acan dugi kana waktuna. Teu acan saimbang secara adat jumlah muslimin jeung jumlah kafirin, kekuatan muslimin jeung kekuatan kafirin. Dugi ka Madinah, wah, nyebarkeun ajaran di dinya. Lalebet nu lalebet Islam jadi tu jadi dugi karena naon kriteria dengan mampu ngalawan sumping perintah ti Allah lawan dengan hatta dina peperangan sekalipun Nabi megegeh dakwah teliren margi peperangan bukan tujuan. Ingat, peperangan adalah hanya penyelamatan secara darurat. Tujuan maehan eueuh dina Islam mah matak dina peperangan na oge awewe teu meunang dibunuh, budak teu meunang dibunuh, sehingga da kan imah teu meunang diruntuhkeun, tangkal korma teu meunang dibabat, sumur-sumur teu meunang diruak, lain kitu. Coba tingali ajaran Nabi, tingali nu sabenerna, tingali hatta dina perang Uhud munculna doa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Pan jungjuna nu jadi dina perang Uhud. Jungjuna dina perang Uhud hayu. Dan pan ieu teh waos jungjunan palilina tah dugi ka semplak. Kumaha doa anjeunna Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti mugi Gusti ngahidayahan ka kaum abdi margi maranehanna teu acan terang. Tetap Nabi gitu ya. Sawaktu-waktu aya doa Nabi, anu doa Nabi teh matak ngilakakeun ketika dugi kana puncakna ukuran ieu carana iwajib kudu kitu. Tapi galib-galibna seseueurna gitu kan Nabi sabar ngadoakeun tablik teu direng ngademel kasaean gitu kan ieu cara Nabi ngadamel perjanjian keamanan gitu kan, perjanjian apa, hidup bersama dan tuh saling menghargai, saling menghormati, eta cara kenabian. Catat numawi dina perang Nabi upami dijumlahkan ditetalkan leger ulama ngetang lumpupus dina sekian puluh kali jeung ratus kali hanya sekitar 2000-an ya 2000 lebih sedikit ayeuna tingali nu perang ayeuna dengan anu nyebut-nyebut ham hak asasi manusia pan ayeuna mah dibabat, awewe dibabat, budak dibabat, perang ukur saminggu nu paeh geus ribuan. Aya dina perang kenabian seperti itu. Aya kabehana ge pacar sedara kabehanana. Saking naon, saking menghargai manusia, menghargai manusia, dan tujuan Rasul diutus lain dek maehan, justru untuk memberi kehidupan yang baik. Urusan maehan mah ku pangeran ya, lain urusan suran dewek. Dewek mah tugas deh memberi kehidupan yang baik, kan? Memberi kebaikan kepada semua ciptaan Allah dan menyayangi semua ciptaan Allah, dengan bagaimana menyelamatkan mereka tina kekufuran, tina kemusyrikan, tina kesesatan pemikiran, tina kesesatan niat, tina buruknya perbuatan, tina tercaci nak akhlak, tina jeleknya ucapan. Itulah ajaran Islam. Di mana ayana ya ajaran kieu? Di ahli sunnah wal jamaah. Matak bukti survei membuktikan Indonesia ngegeblek Hindu, Buddha, Konghucu, ateis, komunis, sumping para wali songo, cucu-cucu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh lagi urang lebih ka jadi ngegeblek jadi nagara anu kacida gedena lupang lobana umat Islam. Rukun damai jeung Hindu jeung Buddha jeung Konghucu ge damai, malah jadi undang-undang
dasar 45 kesatuan persatuan Indonesia bebarengan. Sok negara mana yang bisa sih kayak Indonesia gitu? Biasa. Syukuraneun ka Allah Ta'ala luar biasa. Matak Belanda ratusan tahun ngajajah da atuh kumaha teu bisa. Teu bisa. Lamun lain bangsa Indonesia ieu mah lahiriahna nya anu boga kaistimewaan kieu aya bahan sigana saminggu ge geus kakuasai ku Belanda. Naon sababna Belanda nepi ka alot ratusan tahun teu bisa kuasai? Saking subhanallah hebatna bangsa Indonesia. Nepi ka Belanda taak. Sabab istimewana ajaran para wali songo anu diterapkeun di bangsa Indonesia. Allah. Sahingga nu didamel dalem-dalem ku Belanda saha? Lain bangsa Belanda. Tapi para ulama, para wali-wali Allah nu didamel dalemna teh pan aneh. So, mana dalem-dalem di Indonesia nu lain wali baheula? Beda jeung dalem ayeuna kadeh. Dalam di zaman karuhun urang mana-mana nulain wali kabeh ieu kusaha diangkat jadi dalam nyaku Belanda saking naon Belanda pang nangangkat sebagai dalam nu ngeuyeuk masyarakat saking percaya ya sabab ajaran Islam nu diajarkeun disebarkeun ku para wali songo harita ternyata tidak merugikan Belanda. Ternyata mengajak kepada kerukunan, mengajak kepada saling menghormati, menghargai, mengajak kepada kebenaran, mengajak kepada jalan yang lurus, mengajak kepada etika yang terpuji, ucapan yang mulia, niat yang agung. Dan Belanda ya tumbuhkan akal. Mana yang berbeda dengan keinginan manusia, mau muslim maupun non-muslim, ajaran Islam itu apa yang akan merugikan manusia? Semuanya menguntungkan manusia, menguntungkan binatang, menguntungkan ekosistem, menguntungkan kehidupan. Buktikan ayat Quran nu mana, hadis nu mana anu merugikan Allah jeung ajaran Islam eueuh geus dina ajaran nu sejen kitu. Mata kurang Hindu, urang Buddha, pemimpin-pemimpinna ketika menelaah ajaran Islam di sana ku para wali songo anjeunna ge nya kalah telak. Da akal mah alus, weuteuh akal mah. Da maranehna ge hayang mencari kebenaran, kesucian, barang ditingali komo jeung buktina karamat wali. Alus. Angkatangan akhirnya pemimpin-pemimpin Hindu Buddha baheula ngaleut lalebet Islam. Otomatis satu jamaahna masyarakatna geus lalebet Islam tanpa aya peperangan, tanpa aya caci maki, tanpa aya hinaan ka pangeran-pangeranna, Hindu pangeran-pangeran Buddha eueuh. Mata tingali, gitu kan? Candi Borobudur masih ngajengleng diruksak teu ku urang Islam. Candi candi diruksak teu ku urang Islam. Wah, ya mun diruksak teh hebatna ajaran Islam. Mata kerajaan-kerajaan anu non muslim harita begitu asup ajaran Islam diteliti di intel ajaranana ternyata menguntungkan ini ajaran yang bisa memajukan bangsa dan negara. Ajaran yang bisa mengamankan, ini ajaran yang jadi solusi terbaik. Torajola, nah bahula tahun 1800-an lah Masehi, Torajol Wahabi gitu. Bijil nanti itu di Saudi, dah bijil paham etak mengitiweh rame ribut. Kedai nganggap pindah jeng musyrik mah tu dah. Kaditu nak kana naon? Nya kana pasea. Bener ente? Kenapa saya akan itu nah? Aina ahli sunnah wal jamaah kan? Loba nu teu sabar, loba nu teu kuat kan? Dipindah-pindahkeun, dimusyrik-musyrikeun. Aya dalil teu boga? Ya dalil, elah dalil. Iya teulut. Kitu weh. Teh nya, intina eta pemikiran mantak ngarusak urusan kehidupan umum. Tatanan kemaslahatan umum, ya. Mana anu bener
kalian ya ahli sunnah wal jamaah. Tuh, ahli sunnah wal jamaah sakalah make mizan, make ukuran. Make ukuran. Aya waktuna memaafkan, aya waktuna kedah kubacana. Kudu gelut gitu kan. Aya waktuna sabar, aya waktuna perang gitu kan. Aya waktuna ya harus memaafkan, aya waktuna ya kudu dipaehan gitu kan. Tuh, ditinjau. Sadayana make ukuran, ngan urang kudunya oh aturan-aturan secara umum seperti apa ajaran Islam itu supaya urang tong kagerus ku pemikiran-pemikiran nu disebarluaskeun melalui media sosial, tuluy ngamusuhan ka si A, ngamusuhan ka si B, tuluy ngamusuhan ka pemerintah, ngagoreng-goreng pemerintah jeung sabangsana. Omat, omat, ieu pemikiran matak ngariweuhkeun. Mata kariweuhkeun ya. Solusi terbaik nambihan ti Akang tadi. Akang solusina eta bener pisan. Ngaji sararea. Ngan kade ngaji teh ka ajenganna tingali nu puguh sanadna ya. Sabab loba ayeuna mah jadi ajengan teh kapinglaan ku sorban. Kapinglaan ku bisa ceramah. Dengan tambahan bisa bahasa Inggris, tuli sohor dan sebagainya. Padahal elmuna masih kene kokorompong. Kokorompong, kade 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 sih. Sehingga tanya homan abu kita ada mana hobar. Riuh itu ke sohor mah, eh riuh. Kita begitu mati totok nake, eh saya udang deh gitu. Eh saya udang deh mesti totok begitu dah ke sohor atuh. Kumaha udang kenana lamun teu sohor mah udangna ge nya bisa korejat deui dalam waktu nyahun ahli ge sohor mah kapangih ku sararea bodona nya atos si toto ku salah mesti ajar ilmu nahwu alfiah ditalar ka beana naon ge anger hese udangna ge hese atuh kudu tingali ku urang ulah sagawayah monang ajengan. Ulah sagawaya ayeuna aya kultum-kultum saha we dibebaskeun dina musim tarawih geura. Aye si lain kumaha. Kan oh ieu keur ngaramekeun. Aye si lain rame, rame agama teh meh naon. Nu bener ieu. Mana nu kudu jadi khotib, mana kudu ceramah dina acara muludan urang, rajaban urang. Kudu nu bener-bener ulama berilmu, kudu bener-bener. Lamun shalawat kosidahan bebas ya pek. Ngan lamun rek berbicara urusan keilmuan nya kudu ahlina. Kudu ahlina ya. Eces itu. Awas ya kudu eces ya. Balik ya kudu babawaan. Ya kan? Tah ieu sakumaha tadi kasauran Akang teh. Urang kudu naon rajin ngah merapat ka ulah kada tinggal ya ulama-ulama kadua kan peribadas tadi ya mere masukan coba-coba anak urang palasantrenkeun palasantrenkeun ayeuna pangajian aya di mana-mana tapi ajenganana teu nyitak deui ajengan anak-anak muslimin anu dicetak jalan pi ajenganeun ukur ngaji di madrasah atawa ukur dina Majlis Salim ajenganana mayap euy. Akhirna ya akhirna mah nyumpingkeun dewe tadi-tadi teh anu ajengan patamorgana. Ajengan naon? Ajengan patamorgana siga ajengan ririakan euy siga cai jalan geuningan nya di beurang aya ditinggalin ha geuningan aspal kitu. Ririakan euy siga ajengan atuh euy da sorbanna ge halus. Gamis sorban tasbih itu lakoh. Oh, segala make kol-kolah siga-siga bayan. Gimana eta kersajengan gitu kan nyanak naon nyanak betok. Eta naon di kerek leut tob. Heh lain kol-kolahan anu kene pika di kol-kolahan euy. Pawadoran siga bayan. Kumaha ngaku kol-kolahan? Duh eta naon di panggul? Ah, tele-tele dorang kok. Make kopi anger siga bayan. Gitu kan? Tapi segitu euy. Miame ta ajengan naon? Fatamor. Fatamorgana. Kade-kade pasantrenkeun tatamahan di Akang tadi. Anak-anak urang sih
nya malah santren ka pasantren nu sanadna ka ilmuanana nu nyambung ka karuhun sia ya para santren geus disamping urang rajin ngaji kade ulah salah mah santren geus bisi ngamusyrikeun aranyeun sorangan ngamusyrikeun karuhun dua ya katilu tambahan jakang sakur ajengan sarang sakur santri-santri kan anu geus meujeuhna anu bukus boga pembendaharaan ilmu nu cukup coba ieu sararea dakwah ulah nepi ka kaluar di pasantren teh ieu ukur jara di tukang dagang tukang tani jadi politikus jadi gara itu lain salah lain teu salah ngan usahakeun sararea dararawah sehingga daerah-daerah anu didinya kurang didakwahan teh kadakwahan kacebor pasantren nu panglobana sa dunya teh Indonesia Indonesiana pasantren panglobana sa indi aya di Indonesia Jawa Barat bisa hayangnya sok ribuan Jawa Barat mah mun kaluar ti pasantren geus beres gitu kan keilmuan beres tarbiyah jadi guru sok nyalinyeun pasantren deui nyariin majelis-majelis taklim di tempat nu gersang nu kararosong nyariin tablik akbar tului ngagarap media sosial mun bisa nyariin radio nyariin TV gitu kan paham? Tak di FB dakwah FB tak iin dakwah iin depan media sosial digarap kubatur ari jelema kan ini geus nyar ka HP. Ayeuna mah ieu TV ge teu parayu bisa. Soal kabar teu parayu elektron, elektro media nu aya dina HP. Mata dakwah nu hayang gancang nyebar, teu kan? Keur ngeusian kekosongan ilmu, teu kan? Keur ngabentengi tina paham-paham anu keluar teh tina ahli sunah wal jamaah, garap eta tong di antepan kubatur. Eces tamahan sabab dagening jelema teh mineng keneh nyekel HP daripada ngajedog di majelis bari pangpanerina datang nage bari nunutan teu mawa pulpen teu mawa buku gitu kan turi ngobrol gitu kan nyekel kanyeritakeun meuli maju meuli emas we atuh balik teh ajengan kaburu beres ngaji mah tibakeun lagi ngaji ngan meunang naon teuing ukur meunang teuing gitu kan jadi gelarna teh ujungna teh gelarna teh naon teuing tatong kitu ya dah mehape ka sararea tambahan sok kainya gitu kan pake gunakeun ieu santri-santri kaluaran teh puluhan ribu tiap tahun anu ngaluarkeun ieu ya, santri gitu kan anu geus meujeuhna mukim puluhan ribu tuluy pribados ngajak kamu balaleunghar terutama untuk nama kasabae muslimin pangbantuan ke tuluy ustad-ustad ajengan-ajengan anu dina berjuangna perlu bantuan dana perlu bantuan tenaga bantuan kusararea tina zakat ka ajenganeun sedekahna ka ajenganeun jariahna ka ajenganeun satri-satri nu nepek kaluar di pasantren sok buru-buru bantu teu kabeh anak ajengan teu kabeh bapana boga majelis teh lolobana mah kaluar di pasantren teh kabingungan ya santri teh kabingungan masyarakat can boga jamaah can boga duit teu boga teu kan pamajikan ge sampang jejehkeun ku sararea rubung-rubung ku sararea sok aya ngawakapkeun taneuh nu merenahkeun nyeun pasantren nyeun madrasah kitu kan kaluaran pasantren ieu pasantren ieu pasantren ieu pasantren ieu kitu miabe ka sararea mun teu babarengan kitu ya keukeuh kan ieu agama urang bakal diacak-acak ari agama mah da moal leungit tapi ka irha oge
ngan urang moal boga ladang piuntungeun di akhirat. Ya. Kadang-kadang bisa salah pemikiran, mun aing teu berjuang, gitu kan, mun aing teu mantuan, ah agama moal maju, tetap agama mah erek dijaga ku Allah. Maju tetap ngan moal kusia. Da boman sia mumual. Aing nyandeui, saya teu kan bisi boga pemikiran kitu, pan agama mah erek dijaga ku Allah ngan rugi saha? Urang tak kitu, zakat sedekah jariah infak kasahkeun kaajengan ka santri-santri nu kakara kaluar. Oge bantuan santri-santri nu hayang masantren. Calon-calon santri nu hayang masantren nu ilung bapana teu mampu. Dan bantuan pang biayaankeun ku sararea jadi bapa angkat. Pala geus hebat jadi bapa angkat. Ribados memeh jarah ayeuna rek mere ieu saeutik manakib saeutik. Ya. Hiji nyaritakeun manakib anu sangkut paut jeung dieu, kadua manakib eya saeutik. Kumaha anu nyangkut paut jeung nu dieu? Aya ulama besar di Damaskus. Ya. Ayeuna aya keneh. Anjeunna ngadongengkeun. Ngadongengkeun aya ulama besar di Damaskus teh kapungkur namina Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Syekh Abdurrahman Al-Haffar teh ai harti Al-Haffar teh tukang ngagali kuburan. Damalna teh tukang ngagali kuburan. Pala putra-putuna jar di ulama seueur ayeuna putuna anu jararaneng ulama-ulama ageung ayeuna aya keneh. Kumaha dongengna Syekh Abdurrahman anu tukang ngagali kuburan make janten ulama besar jadi wali besar? Asal muasalna anjeunna ti alit dugi ka yuswa 50 taun teh didamel neangan nafkah teh ngagali kuburan. Mun aya nu maot bagian ngagali kuburan anjeunna bagian kuburan anjeunna penghasilanna ti dinya. Nepi ka yuswa 50 taun. Lirena tina ngagali kuburan kieu mimitina aya hiji ibu-ibu tuluy mawa jenazah anakna budak-budak ngorak pisan. Dan lajeng weh dikurebkeun ku anjeunanana. Barang blus dek ditutup padungna ruas anjeunanana. Sabab liang lahat jadi satungtung deuleu. Aya nu tunggang kuda. Lajeng ditaros ku anjeunanana, kan. Aya salira bade ka mana? Kuring bade nyanak ieu jenazah. Dek dicana kana tempat anu istimewa. Oh, tempat istimewa. Eta tempat satu untung dulu teh paman anu luar biasa eta. Nah, kaget ieu jelema naon ieu budak murak ieu? Ah, teu cekcok rahasia teh banyak tutupan we, aduh. Jadi pertanyaan tuh ieu nu maot hebat-hebat teh. Dan kira-kira tidinya aya sabulan langkung torojol deui ibu-ibu eta. Mawa deui putrana lanceunna si horeng. Ya, kita lanceukna jang teh. Barang dikuburkeun deui satungtung deui kitu sarua. Aya nu nyanak nu kuna tunggang kuda. Tamah deui kaget teh. Dan ningali langsung lain sare atau lain kapiuha tutupan deui padung. Ah penasaran datangan ka eta imah indungna teh. Aya naon jang sareng eta istri bade tumaros. Ari eta nu kahiji putra ibu, nu kadua putra ibu, naon amalna? Nah kumaha kitu jang? Ceuk eta istrina. Nu kahiji didongengkeun, begitu abdi bade nutupan padung, katilah kikikikir. Nu kadua sami kitu. Oh jang, anak ibu teh nu kahiji teh eta teh maot teh keur masantren. Keur masantren maot eta teh. Nu kadua eta teh lanceukna tah lanceukna mah teu masantren ngan eta teh dibiayaanana ku manehna ku lanceukna ngabiayaan nu masantren sarua geuning kitu da eta mah ceuk basa urang lah dibalangkeun pacul balangkeun singkup balangkeun sagala rupa gigit milarian pasantren ulama nu masyhur di Damaskus harita.
ngajeng nyagrogen diri aja nanana ngajeng mutarakan palai masantren. Itu akhirnya mah santren ngaji dekantos lami dugi ka jadi ulama ageng, tetap gelarna mah al-hafar tukang gali kuburan, nepi ka jadi wali besar. Tah sing inget, inget kan ngabiayaan mah tah mata kolot baheula mah mun aya nu mah santren teh geuningan nya sok ye ngiringan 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 ka nu mah santren teh rek init mah santren teh kitu. Tah saya geus ieu mah kasararea keukeur naonanya keukeur pepeli ayeuna urang nyangkut sareng eyang segede bahwa eyang teh ya adalah wali anu timurang kali kene ayeunana mah tos kagungan karomah timurang kali kene tos saciduh metu sejak nyata margi diasuh kunu janten ramana eta eyang dalam Angga Yuda. Yang dalam Angga Yuda apa? Putra yang saha? Yang ragalugoli Ciminyak. Yang ragalugoli putra yang sontoan kunur tadieu di dieu. Yang sontoan kunur ditutup cakat yang sontoan ki di guru kapal gitu nya. Ayeunana eksekutor rai yang sontoan ku bulbuni buana, raka yang sontoan kundu di kerkop teh di utama. Yang sontoan kunur putra yang Karti Mangala di Sari Mangala kan di Sinangkarta. Eyang Karti Mangala putra Eyang Kiai Gedeng Rungkang. Tah maksaur apa mama komna dua di antawisna eta gedengan Eyang Sontoan Kunur. Eyang Sontoan Kiai Gedeng Rungkang putra Eyang Sontoan Ka Sanga Dipati Kartamana Cikabuyut. Cikabuyut. Ya. Tah eyang dididik ieu kunu janten rama didikan kaulamaan kawalian ti borojol keneh ieu dugikan timuran kali keneh teh tos mati saciduh metu sakecap nyata bisa ngaleungit bisa ngapung ngawang-awang eta teh budak boloncat tepang kacatur pan eyang dalem Angga Yuda teh ramana teh sok ngaosna teh ka eyang dalem Haji Abdul Manaf Mahmud sok disampeun ku Maulana Syafi'i Cijenuh nya eta rakana Maulana Mansuruddin Cikadueun Banten. Tah disampeun ngaos teh cenah ka ditu ka mana kamu kitu kan saminggu sakali dicanak ieu urang kali teh yang dalem teh hiji waktos yang dalem teh uninga kana kasaktianana urang Mahmud. Urang Mahmud harita mah ulama kabeh dengan maratih kabeh. Malah saur apa baheula mah cenah di Mahmud teh bahasa Arab nyariosna teh. Budak laleutik teh baheula mah kabeh katalan Quran ti budak bolon keneh. Terakhir zaman Al-Makalifah Mahmud saur apa ngaraji teh budak bolon satepak bari di harudung nalar Quran teh ti jam 12 peuting nalar Quran nepi ka janari. Katalan kabeh harita mah kitu, harita mah kitu. Jadi nyahu kana agama teh nya harita. Eta teh nu awamna. Urang Mahmud harita mah ye, kagagahan teh nya kalapa teh ku sabeulah dicabut. Cabut sih kana rokrak kalapa teh kitu. Urang Mahmud harita. Ieu Den Ibrahim, saur apa? Katelahna teh Den Ibrahim Kasep. Ya. Ayeuna Kasep luar biasa. Anjeunna aya maksad hoyong nyobi kagagahan urang mah. Begitu Rama naklus ngaos sareng eyang dalem, eyang dalem Haji Abdul Manaf. Anjeunna namahnya nak lodong, lodong kosong. Bus kakanang hayang. Urang Mahmud kitu di ditu di dieu, garaduh kukutan hayang. Lajeng we dicanak si eusina wungkul. Diketrokeun tanda kana naon? Kana bibir ieu lodong. Eusina wungkul, atuh salodong teh leh ratusan. Kada usina wungkul atuh. Mulih ka dia. Gujrut di Mahmud aya nu maling nok eusina wungkul. Cakangna mah balata. Saha ieu saha? Dian tah teu kapangih. Meingon berikutna deui, ngiring deui anak lodong deui. Ku urang Mahmud diintip. Ai diintip. Nah, eta mah si Gede Ibrahim.
nganak lodo bos kepung begitu dikepung tinggal lengit ya ngalengit teh ke saya di dieu tos aya di dieu ngalengit ya tinggal bangi kan akhirnya ramai orang Mahmud dugika kacaturkeun beritana dugi ka Eyang Dalem ai saur Eyang Dalem sasauran ka urang Mahmud ka saya murid-murid gitu kan Den Ibrahim ya. Den Ibrahim keun antepan ya. Tong dihalang-halang antepan Den Ibrahim ai urang Mahmud da beak nau ka tuh saur Eyang Den Ibrahim kitu sanes jalmi biasa kena teman ada gerak teman kena teman dong ya tuh ya kau nabi kabe yang sama muda ayam kerja jenengan dong beak kabe ah akhirnya di parancahan kusarar ya ah kesepakatan kurang tewa kurang tewa kantong di kuku mahal apa terus uning aja dari Ibrahim teh ya soalnya ya ah parancahan kurang Mahmud sararaki ya tuh. Anu tadina ngal bisa ngaleungit teh jadi teu bisa ngaleungit di jero kanan teu bisa ngaleungit akhirnya dikepung ku sararea dikepung di jero kanan ayam aya tanggal kalapa dasar kolepat nyampak teh dina pucukna digebregeun digebregeun ku urang Mahmud teh digebregeun kalapa teh murudul euy kabeh dauna kabeh murudul ka sintung-sintung geus kalapa ka murudul polisi de kalapa na ungku takal mun na ungku gebregeuna urang Mahmud sih kitu tah Eyang harita hiji barang bang ditunangan ku Eyang hiber ka dieu bari dikupayan ka dihanap teh tuturkeun walima jang budak bolon teh teu jang budak bolon budak bolon can balek acan tong dianggap maling nau dah dauh hukum maling geus mudah anu can balek teu ya kan tujuanna ke lain deui deurina ge dasar sa paling nau sanes ya ah beak ya ieu ka ilmuan urang Mahmud beak akhirnya lapor ka Eyang-Eyang saya kaulah nunduk kumaha sore Eyang Dalem keun atuh ari kitu mah ku Eyang sorena begitu Eyang disebatkan pada jamin ku anjeunana gitu kan tos kitu mah gegereng ge urang Mahmud desa dayana ah antepan tos kitu mah dasar yakeun ku Eyang tah minggu kadua berikutna deui teh kaditu deui tah moal deui lodong hayam geus beak kabeh aya hayam dara heh kakarak rek ngenog diantosan ku anjeunana tah saporojona begitu plong teh cana barang diketroken karena bibir lodong bro harita keneh jadi kacing calang aduh bau kacida nyebrot karena pabentu aja dana kakarak cewek kayak jadi kacing calang harita keneh karamat Eyang Dalem Haji Abdul Manan wah tajeng ke kacing tarung dibersihan boleh bau nah mabok luar biasa akhirnya ketiga ada mau mungkin ada ayam kakar porco jika cinta harita di mana dongeng mana gitu kan jengkir nah telengit-lengit ah ya hartina ya eleh-eleh aja jaten ya eleh-eleh aja jaten wah maca doa itu doa ya kabeh besi pejit menang napaan segala rupa hanya lengit kenyata bau tembetuk kabeh bunuh mati bunuh mati kuma akhirna tos rumaos teh kawon daya rumaos akhirna anjeunanana ngadeukeus langsung ka Eyang nyangakeun sadaya-daya nyangakeun nyuhunkeun hapunten ka urang Mahmud ka sadaya kitu kan tuh jadi lawananna naon geus kitu wae karamat mah kitu kan ya tuh kumaha harita Eyang teh laporan hoyong ical ayo sore Eyang Dalem teh Den Ibrahim moal tiasa ical eta mah kiparatna oge mun paling ical kedah kumaha santren kedah kumilari ilmu nu bae tiasa ical moal tiasa marga eta mah tapak tapak dosa eta tapak dosa padahal budak kolon kene nya akhirna anjeunna unyukan hoyong mah santren ya nyala jeng weh masa trennya angkat cenah ka Surabaya nyalira
budak walon satepa di hiji leuweung didinya ayat hiji tangkal kain kacida ageungna ayat tangkal kadaka leuweung ya ayeuna hoyong angkat ka pasantren teh nampi ilmu teh parantos bersih ari cirina bersih teh di antaranana leungit eta sabab eta tepak dosa cenah ah luncat heula kana tangkal kadaka teras didinya ayeuna nana tiraka lepan mah saumah Quran mah sedikit selesai kan maka Allah pertolak Allah nari sia-sia wengi salira 10 tahun selama 10 tahun di tanggal kadaka berikan ke ayat lengi teh bau eta teh newe lungsur di tanggal kadaka teh angkat ke pasantren di pasantren aja puluhan tahun mulih teh ayeuna nana tos di atas 50 tahunna. Mulih teh eyah dalem teh. Ari mulih teh sinang heula ka Masjid Agung Sumedang. Harita barang sinang ka Masjid Agung Sumedang, para ulama sajawa barat nuju kempel sadayana di Masjid Agung Sumedang nuju bahsul masail, ngabahas masalah agama nu sufi di Batawi di Jakarta. Ya. Saminggu teu tuntas-tuntas aya masalah yang ulama teu tiasa mutuskeun yeuh pas yang dalam ngiring ngarep hayang ka di masjid anu teu dijedordar teu kan dina majelis bahsul masail lajeng eyang sasauran ka hiji pelayan tukang mairan cai. Sora anjeuna nana ka anjeuna ka eta sesepuh eta teh pelayan teh mang dupi itu nuju naon rame. Yeuh cenah jang eta teh keur diskusi bahsul masail para ulama sa Jawa Barat. Aya masalah di Batawi tapi nepi ka kiwari teu tuntas-tuntas aya masalah anu teu tuntas we dordar ke. Tisa ulami abdi namut patlot sareng kertas. Nah, kasihan we. Ya teret we. Nyeratkeun jawabanana wungkul. Masalahna mah nu kanaon, jawabanana dituliskeun sadaya. Ah, mang pangnyangakeun ieu nya ka ditu tuh kan lucu diskusi. Canak tukang bayaran cai teu nyaho naon di sina. Aye bak teh ditingali ku hakimna, ya ulama besar harita. Di mana ieu? Mana cai? Ibu cenah aya anu ngiring ngarep. Ini jawabannya reket kabeh jawabannya tuntas harita kene ditangkep yang dalam Ibrahim ditangkep dugika dilaporkan ke Pangeran Sumedang nya dugika disuhunkan ku Pangeran Sumedang linggih di Sumedang eyang dirinya ya telami di Sumedang teh nya anjeuna nana ngutus sabada di dieu ya sabada gaduh putra Mah Bukhari ya Nyamah Bukhari diutus ku Eyang kanggo ngagentos posisi Eyang di Sumedang. Dugi ka ayeuna Mah Bukhari mah pupusna di Sumedang di Gunung Puyuh di caket Cutnya dinda didinya, gitu kan? Jadi Mah Bukhari mah di ditu putra Eyang teh di dieu teh. Tah, gonging pribados lumpat ka Sumedang teh di andalusna teh sugan-sugan ye rek nuluykeun lengkah karuhun sabab Mah Bukhari mah di ditu. Gitu. Itu Mah Bukhari kagungan putra nyaeta Mah Ishak, Mah Ishak kagungan putra, nyaeta Mah Kadiam, rakana Mah Sayinam anu di Cisala, Mah Kadiam kagungan putra, Mamah Hasan Manafi Bojong, Mamah Hasan Manafi kagungan putra, Mamah Hasan Mustawi, Mamah Bojong Tea, Ramana pangresa apa, guru urang sadayana. Salah sawios putra yang dalam deui nyaeta Mah saha Pangulu Muhammad Hasan. Mah Pangulu Muhammad Hasan kagungan putra Mah Ibu Kasina, Mah Ibu ka ditingkah ku Eyang Agung Mahmud, nya kagungan putra Mah Acah, Mah Acah ditingkah ku Mah Antapani, Eyang Muhammad Ali Samoga sebetna teh. Nya kagungan putra Mama Eyang Cibaduyut, ya guru apa? Guru sadaya para guru-guru. Ah. Subhanallah, ya sigana kitu tah dongeng Eyang teh. Ieu kaistimewaanna saur apa saur mama Eyang Rembe kaistimewaan sanajan anjeunna mah tafsir
sehingga amar ini kantos wasiat ke apa mun hayang bisa ngaji tafsir monok deh yang dalam Ibrahim seminggu, mun hayang bisa fikih monok deh yang dalam haji Mahmud seminggu, mun hayang bisa ilmu alat monok cina deh yang agung seminggu atau deh yang pangulu mahadasar, mun hayang bisa lut monok di Mahabdullah gedung seminggu. Ya amanat pamarene ka saha? Apalain karanyeun. Ade, bisi karanyeun mah ngaji wes sih bener. Beda ya wasiat khusus jeung wasiat umum teh sarua ieu wasiat umum lain kade. Kade. Mun kene ngaji we ngaji urang ngaji sih bener ya. Lamun ulah ngalobati SD ieu kampung di lubang kali ngaji makan tong ngaji banyak sekali kali udah jadi ya salah satu bias mana kita ayahnya ayah dia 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 puluman tu ko ayah dalam haji Abdul Manaf Mahmud de ayah de jantan mantu ayah dalam haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu taala anhu tak salah satu manakim eyang teh kitu salah sawiosna seueur keneh nanging waktos anu moal cekap geus bisi leuwihna loba deuing kirang langkung-langkungna loba deuing tos sakitu muga-muga we ieu tehnya sing manfaat amin terutama keur pribadi sakola wargakeun sadayana ayeuna mah urang jarah sasarengan sadayana ngadeg sadayana urang tahlil ala kadarna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دار قوم مؤمنين أنتم سابقون ونحن إن شاء الله بكم لاحقون السلام عليكم يا أصحاب هذا المقام مقام الزيارة مقام الرحمات والبركات والفتوحات والمنوحات والأنوار والأسرار الإلهية الربانية النبوية السلام عليكم يا أولياء الله السلام عليكم يا علماء الله السلام عليكم يا شهداء الله السلام عليكم يا عباد الله الصالحين warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya sayyidana wa maulana eyang dalem Ibrahim radhiyallahu anhu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya waliyallah ya sayyidana eyang sultan king gede rumpa radhiyallahu anhu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya sayyidana ya sultan kunun radhiyallahu ankum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya waliyallah ya sayyidana ya sultan yang dalam angkaidah cicapar radhiyallahu ankum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa auladikum wa dunyakum wa abaikum wa ummahatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wa al-akhidina ankum ila yawmil qiyamah wa rahmatullahi wa barakatuh. Radiyallahu ankum wa an ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wa al-akhidina ankum ila yawmil qiyamah. Inna jinnakum zairina ilaykum imtithala bi'amri nabi sallallahu alaihi wasallam wa attiba'an li sunnatihi sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukan bikum wa atibaran li wafatikum wa tawassula ila rabbina fi hajatina liyakdialana wa du'aan lakum ana sallahu wahshatakum wa rahima gurbatakum wa ghafara ذنوبكم وتجاوز عن سيئاتكم وقبل حسناتكم وأدخل عليكم روحا من عند الله وسلاما منا.
maskanakum wa ma'wakum wa ma'wana wa ma'wa ahlina wa azwajina wa durriyatina wa abaina wa ummahatina wa usulina wa furu'ina wa ahli silsilatina wa al-akhidina anna ila yawmil qiyamah ma'akum ma'asakina wa sallam ma'abiyah wa al-mursaleen alayhi salatu wa salam khususan ma'a sayyidina wa maulana محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين مع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والصديقين والمقربين رضي الله عنهم أجمعين جزاكم الله عنا وعن أهلنا وعن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أفضل الجزاء ورضي عنكم أفضل الرضا عدد الرمل والحصى وعدد ما أحاط به علمه إلى أرواحكم وأرواح أهل بيتكم ورسولكم وفروعكم وأهل سلسلتكم والآخذين عنكم إلى يوم القيامة. شهود الله لهم الفاتحة.